Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh amma ba'du. Mukusim kuring dihormat Al-Mukarram Al-Ustaz Utsudin parantos tiasa hadiran dina acara pausan umum anu biasa dilaksanakeun di Masjid Saparul Jannah di Abdul Muhammad. Oke, kasadayana ka ibu-ibu, oke bapak-bapak, sinarang pemuda-pemudi anu alhamdulillah tiasa ngumpakeun ka ieu masjid sumkuring dihormat. Sumkuring dieu panginten ngahaturkeun nuhun ka palawargi sadayana anu tiasa ngahadiran kana ieu acara pangosan. Pituna sumkuring dieu moal anu deui Cialawas uban sa kedar ngahaturkeun nuhun ka Al-Ustaz nu tos tiasa hadir di tempat kumari kita di aliran panginten Ustaz ka waktosna ka ya kualiran kita langsung wae ka Al-Ustaz panginten moal anu di bicara musim kuring mangga tempat senang waktos ka Al-Ustaz di sanageun. Alhamdulillahirabbil alamin alladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyuzhirahu 'alad dini kulli wa kafa billahi syahida. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'da, amma ba'd. Bapak-bapak, ibu-ibu, para pemuda pemudi anu kusim kuring dipihormat dimuliakeun ku Allah. Salah satu dari proses kehidupan manusia, yaitu manusia terkadang sudah punya rencana tetapi dibatalkan bukan oleh manusia tetapi dibatalkan oleh Allah. Ibu bapak, tahun 1888 pada saat itu ada satu kejadian yang sangat luar biasa. Pada waktu ada sebuah kasus bahwa seorang ibu yang dia itu sedang ikut pengajian kemudian kasetrum. Jadi ibu-ibu duka nyongol listrik duka naonnya ke pengajian kasetrum. Akhirnya si ibu ini meninggal dan akhirnya nelpon ke PLN. PLN ditelepon, pareman listrik sa-RW. Nah ini tahun 1998 semua satu RW dipadamin listriknya Pak. Pengawasan bubar sadayana marga anu kasetrum. Urang nembe tibalik menta dihurungkeun ka PLN. Jadi ti payun mah menta dipareman ka PLN. Kusabab anu kasetrum ayeuna mah nyungkeun dihurungkeun ta tadi. Inilah salah satu dan manusia itu terkadang tidak paham bahwa ternyata dengan cara Allah memadamkan itu, jadi inget urang teh ayeuna teh nya. Jadi di jero kubur mah leuwih poek ti debatan dieu gitu. Namanya masih kena aya harurung kene ku HP-nya buburicakan. Coba di jero kubur aya we nu mawa HP. Enggak ada. Maka lebih padam daripada seperti itu, Pak. Dan ini sebuah ibrah bagi kita semuanya. Makanya alhamdulillah Ustaz didoakeunnya. Untung ibu-ibu macara raket. Matak sim kuring neme nyarios 5 menit deui parem Ustaz ucuna angkat deui. Ya, tapi alhamdulillah ku Allah teh dipasihan urang kakiatan keneh. Ibu-ibu bapak-bapak urang ngobrolkeun corona ayeuna mah. Nya, ngarah teh emut wae.
Kita akan ngobrolkan, saya bukan mau ngobrol ataupun bukan masalah coronanya. Begini ya. Ini sebuah cerita yang bagus, Pak. Kejadian 100 tahun itu akan terjadi seperti ini. Ini namanya siklus per 100 tahun. Tiap 100 tahun dunia kieu, Pak. Tahun 1920 dunia begini. Dan sekarang 2020 sami kieu. Jadi per 100 tahun manusia oleh Allah diganti. Pola pikirnya, cara hidupnya itu semua diganti. Dan ini hanya dengan sebuah apa? Kasus, yaitu namanya corona. Eta teh corona teh pamajikanana salakina ngaranna Covid. Ya, jadi corona teh bojona salakina Covid eta teh. Siapa Bu yang pertama kali corona, Pak? Yang pertama kali kena corona siapa? Itu seorang perempuan namanya Wei Kuikin. Dia orang Cina, pedagang siput di pasar Wuhan. Orang ini pada waktu lagi berjualan batuk pada bulan September 2019. Dia batuk, kemudian engap. Karena kejadian itu tidak terjadi di Cina, orang-orang menyimpulkan orang inilah yang pertama kali kena corona. Padahal di Indonesia tanggal eta nu batuk ya loba. Anu engap loba banyak. Tapi kenapa tidak disebut dia pertama kali yang kena corona? Karena sumber penyakit ini berawal dari Cina. Nah, virus ini tidak terlihat. Kenapa tidak terlihat? Orang yang pertama kali dia kena corona ini lagi dicari oleh WHO. WHO itu adalah Organisasi Kesehatan Dunia. Mereka lagi cari orang ini. Ternyata sampai saat ini tidak ada. Jelema nu kahijina eueuh ayeuna teh, dipilarian ka mana eueuh. Pan eta jalmina teh tapi teu kapanggih Pak jalmina. Makanya ada yang menyimpulkan bahwa corona itu seperti kentut. Sarua jeung hitut. Jadi hitut teh kieu. Angseuna aya, bauna aya, sorana aya, ngan ditewak hese. Kan hitut gitu punya. Kalau ada orang yang kentut, dia langsung ngame bauna, ngagoler. Aya nu hituk jelebet, sorana kadenge. Kemudian rek ditewak, mana ada eueuh atuh. Corona juga sama. Suaranya ada, baunya ada, orang yang mati ada, orang yang positif ada. Tapi begitu kita cari, Pak, begitu kita melihat kemana, kau ibu kapangi ke Pak ku bapak dugikeun kaina sim kuring ku kurilingan di ditu teh aya nu positif di bujengan anger jalmina teu aya. Ya. Saya Bu hampir 1 bulan kemarin di rumah sakit mengelilingi orang-orang yang positif. Dan ternyata begitu ditanya, henteu cenah Ustaz, da abdi mah teu kunaon, ari eta cenah saurna positif. Muhun cenah positif hamil gitu. Ya. Jadi ini kenapa kentut ini hebat, Bu? Awas hitut mah hebat. Orang kalau tidak kentut 2 minggu itu dioperasi ususnya dan itu biayanya 21 juta. Pami bapak teh hese hitut ibu 21 juta Bu dioperasina Bu. Lalawala. Eta teh sakali meletuk eta teh. Ya, berarti kalau orang dikatakan tara boga duit, bilang heula hitutna sabaraha kali. Sakali kentut itu 21 juta itu mau dioperasi. Bu, kieu Pak. Lamun urang nuju salat 4 rakaat bade salam terus hitut batal sadayana. Batal sadayana. Tidak ada orang yang dia kentut di rakaat keempat kemudian dia tinggal ganti rakaat terakhir, tidak. Tapi dia harus mengganti dari awal, dari rakaat pertama sampai rakaat terakhir. Itulah hebatnya kentut. Itulah hebatnya corona. Corona teh siga hitut tapi batal kabehanana Pak. Kamari mah masjid ditarutup kabehanana. Tinggalnya pengajian liren sadayana. Ibu bapak ustad seluruh Indonesia libur kemarin. Kenapa? Ku hitut. Matak ibu lamun anu naroskeun engkenya incu ma naon corona teh jawabe naon? Tah kitu we. Tapi ini efeknya luar biasa. Apa yang terjadi luar biasa? Allah Subhanahu wa taala memberikan satu doa ataupun Rasul mengajarkan kepada kita, orang kalau masuk jamban itu doanya begini. Allahumma ini
a'udzubika minal khubusi wal khabaisi. Ternyata Bapak Ibu, kalau kita masuk jamban, kalau kita masuk toilet sampean nu dilaikahkeun. Kensanya punya. Kalau lebet ke masjid kanan. Artinya apa? Kalau kita masuk masjid itu doanya Allahumma ftahli abwaaba rahmah. Kenging di masjid ngadoa bismika Allahumma ahya wa amut. Dan kenging ari tos di masjid mah ngan asup nama ulah bismika atuh. Bismika mah tos calik. Tapi hebatnya apa? Kaki kanan yang dilangkahkan. Kita pakai kaki kanan. Begitu kita kaki kanan, tapi ibu bapak kajaman mah sampean kenca. Kenapa harus kaki kiri? Karena di WC itu per 50 detik, jadi belum 1 menit, itu ada bakteri yang hidup 50 juta. Dan ada bakteri yang mati 50 juta. Itu diteliti oleh para ahli. Jadi lamun ibu bapak lebet ka WC, bade WC na bersih, bade henteu eta teh seueur virus sakitu we. Matak lebet ka WC mah sampean kenca ngadoana ge Allahumma inni a'udzubika minal khubusi wal khabaisi. Aku berlindung kepadamu ya Allah dari gangguan virus dan bakteri yang hidup di WC itu. Hartos. Jadi nu seueur virus di mana? Di WC. Matak tong dilena teuing di WC teh. Nya. Mangga jeung ngalimad ari salat di masjid geura 1 menit. 2 menit geranya ari DWC nepikeun ka 25 menit. Nah naonan atuh di jero lan ngadoa cing loba di jero masjid lain di jero WC ya. Sabersih-bersihna ge di WC atuh Bu, moal aya nu langkung bersih. Kalau Bapak Ibu nanti main ke Swedia, itu di Swedia itu ada toilet, itu harganya 485 juta. Toilet atau termahal sedunia. Lamun lebet kadinya ibu bapak, kalau kita kencing, kalau kita berak itu langsung hilang Pak. Leungit teh budi kieu teh teu aya Pak. Urang kan biasa ge nyebloknya. Urang ge nyeblok teh nyeblok anu batur gitu. Peda batur ge teu diseblok, urang pa nyeblokkeun. Matak nu urang ge sesakeun keur batur. Nah, naon balas dendam gitu kan namina teh. Nah, itu toilet itu harganya 458 juta. Orang masuk ke sana, eta mah lamun tos lebet kadinya da teu siga di WC, asal leuwih ti di masjid we Pak. Tapi tetap samahal-mahalna ge eta teh WC. Dan ternyata diambil sampel dari WC itu ternyata luar biasa. Walaupun toiletnya mahal, WC-nya mahal, tetap Pak di lebetna masih keneh aya virus. Kartos. Jadi virus yang paling banyak sebetulnya bukan di masjid. Virus yang paling banyak adanya di ibu ayeuna lebet ka masjid, bapak lebet ka masjid. Makanya Umar bin Khattab mengatakan ketika terjadi wabah, bencana ataupun virus, maka hindari 3 hal. Awas, hindari 3 hal. Pertama, jangan berprasangka jelek pada orang. Entong curiga aya jalmi aya nu batukeun bae, ada sia batuk buah corona. Atuh da kumaha hayang batuk atuh mah nya batuk ulah nya. Salakina eungap bapak cenah engke tong waka eungap ayeuna cenah engke we geus corona. Heuh da hayang eungap ayeuna atuh mah nyerek ngadaguan engke nya. Ada orang yang bersin, kemudian dia curiga. Makanya kata Umar, ketika terjadi bencana jangan saling mencurigai. Entong Pak, keun bae atuh da moal nanaon moal. Kenapa? Karena kalau orang itu mati itu bukan karena penyakit. Allah mengatakan, Rasul menyampaikan orang mati karena 2 hal. Jadi lamun aya boga panyakit terus sieun maot, ta eta teh Bu teu ngarti kana ilmu. Naon sababna? Da jalmi mangantunkeun sanes ku panyakit. Ameng ka rumah sakit di Bandung, aya jalmi 5 tahun koma, Pak. Tos 5 tahun koma. Dicabut alat-alatna masih kene hirup. Cer dokter teh kedah nama ngantunkeun dicabut alat-alat tapi masih hirup. Kenapa? Karena dia tidak tahu bahwa mati karena 2 faktor. Pertama, ini belajar dulu semuanya ya. Belajar ngarah teu sieun hirup. Nya, ngarah ibu sing reug-reug hirup. Keun bae loba panyakit ge, nu penting mah sehat we. Nya,
Kan bae loba penyakit kan penting sehat. Keur naon teu boga penyakit tapi gering. Karena orang yang banyak penyakit belum tentu dia sakit. Orang yang tidak punya penyakit belum tentu sehat, Pak. Kenapa? Karena penyakit dengan sakit beda. Orang tidak punya penyakit belum tentu sehat. Malahan loba jalmi nu loba penyakitan tapi hirupna sehat. Karena faktornya apa? Satu, orang mati karena apa? Idza jaa ajaluha. Apabila jatah usianya masih ada, maka dia kalau jatah usianya habis, maka dia mati. Kan bae loba penyakit. Da jatahna aya, hirup we anger. Nya. Aya jalma, Pak, miskin, hirup wae. Nah cenah anu beunghar cenah pararonok umur. Cek urang teh, padanya anu miskin mah atusnya cing ponok we da karunya teu bisa. Da ceuk Allah sok cenah tah. Nu beunghar ku Allah dibere umur sakieu, nu miskin ku Allah dibere umur sakieu. Aya orok neme kaluar ngantunkeun. Aya jalmi geus sagala di dinya tapi hirup keneh. Kenapa? Karena faktor yang menyebabkan orang mati yang pertama idza jaa ajaluha. Apabila batas ataupun apa? Usianya, apabila jatah umurnya habis. Saya diundang kemarin 2 minggu yang lalu, ada seorang dokter ngundang mau syukuran. Ustadz, batal ngajinya. Kenapa batal? Bapaknya meninggal dunia. Dokter ngantunkeun, ngulem ka simkuring, Bu. Kenapa bapak meninggal dunia? Bapak meninggalnya jatuh dari motor. Nah, eta nu dipikiran penyakit mautna ragrag tina motor. Kuduna mapannya anu maut yang boga penyakit. Ngadon ragrag tina motor. Ajukan baik. Nah, urang ulah aya nu ragrag gitu. Nya, manya di dunya teh kudu baraotna teh geuring kabeh. Moal ku Allah teh aya nu ragrag dina motor, aya nu ragrag dina tangkal kersen. Malahin kamari ibu aya jalmi cicilanana 50 juta. Dia begitu di PHK karena corona, langsung dia menjatuhkan diri dari apartemennya lantai 8, dia meninggal dunia. Tuh, tinggal. Kartos. Jadi maut kunaon? Jatah hiswa CM. Ari can aya keneh mah moal hirup we teras pokona mah kitu. Da simkuring mah yakin, ibu lamun ibu gaduh panyawat, bapak gaduh panyawat cing reug-reug we. Naon? Maut mah lain ku panyakit sakitu we. Nya. Maut mah lain ku panyakit sakitu. Nah cenah dokter maut, nah ulah kitu. Nya. Anu maut teh kudu pasien we kabeh. Nya dokter ge di ku Allah dipilih atuh. Nu ieu maut, nu ieu henteu, nu ieu hirup. Begitulah caranya. Itulah yang disebut dengan ajal. Kemudian yang kedua, orang meninggal karena apa? Yang kedua adalah la tamutu nafsun hatta balagha rizquha. Orang meninggal karena apa? Karena rezekinya sudah selesai. Sapanjang eta jalma aya rezekina hirup sakitu we lah. Moal Bu, teu kudu didoakeun ku urang. Naon rezekina aya keneh mah aya tetep hirup. Ibu bapak ameng di Bandung aya jalmi ibu-ibu yuswana 60 tahun unggal dinten nyeret atau unggal dinten nyanak naon nyanak baskom tapi tos lumpuh dikitu we Pak unggal dinten teh didorong ku naon ku parteun ieu tah ku sampeanana dia sudah tidak bersiap berdiri. Setiap orang ngasih ngalungkeun artos kana baskomna 20 kilo sadinten anjeunna ngansrod kitu ku simkuring diperhatoskeun ieu jelema unggal poe kitu berarti ieu jalma umurna aya keneh rezekina aya we rezekina Bu nu masihan tina mobil teh lung anu 5.000 lung anu 10.000 tah eta disebutna rezeki jalmi. Makana bapak ibu tong salempang hirup mah salami aya keneh rezekina urang hirup keneh sakitu we. Kartos jalmi nu sagala aya lamun rezekina geus di stop ku Allah liren umurna sakitu we. Matak alhamdulillah matak lamun nuju bobot tong sieun budak kaluarnya keun basna kaluar heula pasna kumanya ya cenah urang orokan wae kumaha cenah engkenya paling sakola malahal keun bae make jeung mikiran sakola atuh tungtungna orok teh lolahan di jero cek orok teh rek moal cenah ieu teh nya ngadon loba kasieun kan ada orok mah moal apaleun sakola Bu lamun ibu mikiran sakola budak bapak mikiran sakola budak tah budak ayeuna mah sakola sapare kabeh ayeuna sataun murang kali tes sarakola ayeuna nya naon sababna lamun ayeuna mikiran sakola budak teu sarakola ayeuna malahan ayeuna nu sakola ge dicarekan ulah sakola ayeuna mah
Dan nanti bulan Januari ini anak-anak mulai lagi sekolah. Tapi ternyata hasil survei murang kali, ternyata mereka lebih senang belajar di rumah. Yang engke sekolah Januari, geus ngeunah di imah gitu. Bae ada saruan naik, baik gitu Pak. Ari di sekolah naik, di imah naik, geus ada di imah gitu. Nah ini anak-anak sudah nikmat begini ya. Makanya ibu bapak cing yakin saur simkuring insyaallah matakna urang lebar hirup urang sarua jeung ku Allah tos ditangtoskeun entong lobana naon sok saeuna mah cing hade we naon da sarua keneh lah umur mah Pak nya sarua keneh. Saya ada jamaah Bu usianya 100 tahun 100 tahun Pak perempuan lamun ninggal anu ngantunkeun naik kana pasaran kabita hayang maot aslina. Lamun aya pasaran teh jauh Ciramai nangis ka dieu. Mah kunaon nangis? Hayang naik eta kitu cenah. Naon eta mah sina eta mah pasaran nya cenah dahani kabita sigana teh ningeuna cenah naik eta. Mah cenah geus kararsel cenah hirup di alam dunya 100 tahun kesel tingali Pak. Umurna capek teuing. Jadi lamun aya nu ngantunkeun ceurik kabita hayang maot. Tinggal. Urang mah aya ningali pasaran sok. Nya ninggal pasaran deg-degannya matak pasaran mah diteunna di tukangan masjid. Naon sababna? Sabab anu sieun ge jeung ustadna eta teh. Ustad sieun jamaah sieun. Padahal engke mah tos sepuh pisan mah kabita hayang naik eta. Nah cenah mah hayang maot. Cenah da teu aya rencan. Babaturan geus maraot kabeh. Budak mah geus miheulaan cenah maot kabeh. Mah cenah sorangan we kieu eueuh batur. Lalajo TV teu rame. Lalajo sinetron teu nyambung. Lalajo berita teu kaharti. Kitu we ka jaman, ka dapur Bu. Tinggal ka jero ka kamar goledang deui. Dugikeun ka nyebatkeun kieu. Lamun ku Allah dipasihan ayeuna cenah, mah hayang maot ayeuna we geus naon? Geus capek hirup 100 tahun. Nya, kartos. Ayeuna Bu sieun maot, engke mah geus kolot mah tah. Maot teh kabita apa? Kebarita tuh ngaharuleng siga nu baretah di dunianya. Nah inilah kuncinya. Jadi yang pertama apa? Orang mati karena idza jaa ajaluha. Yang kedua adalah apa? Rizkinya sudah disetop oleh Allah Subhanahu wa taala. Makanya kita yang pertama adalah ketika terjadi wabah, ketika terjadi seperti ini jangan saling mencurigai. Udah aja nggak apa-apa, doakan saja oleh kita. Aya nu teu damang doakeun ku urang, aya nu gaduh masalah doakeun ku urang. Yang kedua, jangan suudon. Tidak perlu suudon. Pak, Bu, Ibu hoyong di kota simkuring ninggal jami lamun sarogena uih di kantor eta teh si acukna si lancinganna teh ku bojona teh diraradan atuh. Begitu masuk ke rumah, Pak, eta cenah acukna laanan. Di laanan acukna teh cingana di laanan, dikeum ku kaporit. Salakina teh ngahuleng. Ari mama naon cenah ieu cenah ngararadan baju bapak jeung calana. Mun cenah besi mawa corona kitu. Cek salakina teh geus keum jeung bapana sakalian atuh. Nah, sekali leuwih-leuwihan teuing atuh. Apa sih yang kita takutkan seperti apa? Urang kaleulewihan teuing kamari teh mikiran anak. Akhirnya apa? Yang terjadi seperti itu. Aya ibu-ibu rek meser baso, tukang basona teu di masker teu jadi. Mas, nggak jadi ah. Kenapa Mbak? Kenapa Mbak nggak jadi? Cenah masnya nggak pakai masker. Naon urusanana baso jeung masker? Tapi jami tinggal Bu, usudon dugikeun ka kitu kamari Pak. Asli ini sampai suudon. Bapak ibu kamari mah Bu lebet ka masjid Pak, lain siga asup ka masjid bau kaporit, lebet ka masjid teh bau lisol. Namun ibu ameng ka kota lebet ka masjid teh lain bau parfum bau lisol, asa asup ka klinik jami marelong kieu caruriga geura ieu cenah ustad ieu cenah jami anyar nepikeun ka ustad doa anu rek ngaji dipelong kamari mah. Deg-degan Bu kamari luar biasa Pak. Nah inilah kata Umar apa? Jangan suudon. Yang ketiga apa? Yang ketiga kata Umar bin Khattab, yakinkan bahwa ini musibah adalah ada yang terbaik bagi kita. Inilah kuncinya bagi kita. Jadi
urang kantun ngantosan hikmahna lah insyaallah. Mudah-mudahan tos rengse ieu ada hikmah yang dikeluarkan atau yang diperlihatkan oleh Allah untuk kita semuanya. Nu penting mah Bapak Ibu sehat wal afiat teh sakitulah. Nya, teu kedah ngimutanna naon. Nah, Ustaz, apa pelajaran dari 3M itu? 1. Cuci tangan. 2. Pakai masker. 3. Jaga jarak. Sok urang diajar eta. 1. Cuci tangan mengajarkan apa? Dan cobi anu pangpayuna ngajarkeun cuci tangan saha? Nabi. Rasul menyebutkan idastaiqidu ahadukum falyagsil yadayhi. Apabila Anda bangun tidur maka cucilah dua tangan Anda. Ayeuna mah kakara di titah non bari di titah cuci tangan. Rasul dari dulu sudah menyuruh kita untuk cuci tangan. Apabila bangun tidur. Kenapa? Orang kenapa bangun tidur dia harus cuci tangan? Bu gugah bobo Pak, kade cuci tangan. Kenapa? Fa innahu la yadri aina batat yaduhu. Karena orang bangun tidur tidak tahu di mana letak tangannya. Sok, lamun nuju bobo, apa teh pandangan di mana? Lamun apal kene ngarayap can sare eta teh. Jalmi anu sare tibra mah teu apaleun di mana pandanganana. Balayadri aina batat yaduhu. Ieu teh di dieu, ieu teh di dieu, ieu di dieu teh uningan, Pak. Ada kemungkinan maaf si tangan kita itu kena area-area yang ada jamur. Ada area-area yang kena apa? Yang ada virus. Karena tubuh manusia tidak semuanya bersih. Matak lamun keur bobo, ibu salaki ngarayap berarti cantibra. Sakitu. Ngana kanu naon? Ah kanu naon we? Kadang orangnya kan kaditu kadieu pabelit. Makanya Nabi mengatakan bangun tidur jangan dulu kita ngambil sesuatu untuk diminum ataupun dimakan, tapi cuci dulu tangannya. Tuh. Kakek make sabun teu? Lah? Ah sabun mah ayeuna eta mah iklan. Nya, iklan eta mah Bu. Naon Nabi mah teu ngajarkeun make sabun, Nabi mengajarkan cuci tangan. Kenapa? Karena di ujung-ujung jari inilah ada apa? Ada penyakit, ada virus kalau kita itu bangun tidur. Ya. Tapi kalau ibu bapak sudah makan, harus cuci tangan enggak? Sudah makan? Ku Nabi atos tuang mah engke heula. Lamun gugah bobo langsung cuci tangan. Lamun atos tuang mantep. Kata Rasulullah, "Idza akala ahadukum fala yamsah yadahu hatta yal'iqaha aw yul'iqaha." Apabila Anda atau sudah makan, maka Anda jangan dulu dicuci tangan Anda, tapi jilati dulu dan jilatkan oleh Anda. Tuh, kenapa? Karena di ujung-ujung jari ini ketika Anda makan itu ada enzim yang akan bermanfaat bagi tubuh kita atau bagi orang yang disuapi. Jadi di kieu atawa di kaditukeun. Ari kusim kuring mah dipraktekkeun anak kieu ngahuapan nyalira jeung ngahuapan batur sakitu we. Nya. Jadi dikian butuh. Lamun henteu urang kieu lep ka murang kali, lep deui ka urang, lep ka murang kali eta teh ngajarkeun eta. Matak lamun bojo teu apet huapan. So, nya ngahuapanna di mana? Lah, ngahuapanna di mana? Di restoran geura sok cobi. Ibu, huapan kieu lep sakieu lep eta teh kapungkur mah murang kali dibeuweung tuangna. Ayeuna mah budak da aramung dibeuweung atuh. Ade mamnya dibeuweung, gideg budak ayeuna mah. Padahal eta teh sehat Pak dibeuweung teh. Mun budak teu apet eta teh tuangna teh dibeuweung Ibu. Tah di dieu tah. Kenapa? Karena nanti ketika dia makan lalu bercampur dengan makanan dimasukkan ke anak, itu terjadi perpindahan enzim ke anak. Matak si budak bakal apet kanu ngabeuweungna. Artos da teu rujit atuh asal siap we nya asal siap. Ibu Pak pepeureuheun Pak lamun ku urangnya dugikeun kaki atuh lamun berat dibeuweung atuh saya huapan sakitu we. Ini cara-cara Rasulullah mengajarkan kepada kita bentuk ketawakalan kepada Allah. Nah ti dieu
tinu panangan mah tinggal luar biasanya nya geus gede kieu tapi itu manfaatnya luar biasa sampai Nabi mengatakan atau dalam Al-Quran bala qadirina ala an nusawiya badana, nanti setiap jari akan ditanya nanti pada hari kiamat. Seperti inilah jari-jari kita akan ditanya. Matak cek Allah buat ting kamari teh loba jelema nu tara wudu, loba jelema nu tara mandi, tah ayeuna ku Allah diajarkeun ku virus setiap orang cuci tangan. Cuci tangan diajarkan tawakal kepada Allah. Hartos 2 pakai Mas cing anu ditutup mana? Saya tanya nu gelo di masker teu? Aya nu gelo kenging corona? Teu aya. Nu gelo mah sanes teu di masker teu di calana. Teu di calana, teu di acuh, main nyambunya teu di calana terus di masker. Kalau orang tidak pakai celana, itu pasti tidak pakai baju. Kalau orang tidak pakai baju, itu pasti dia itu apa? Dia itu tidak pakai atau tidak pakai masker. Inilah Allah kasih kepada kita luar biasa. Apa yang terjadi? Nah, ditutup tadi. Sakieu. Nya. Sanes sakieu. Dan ternyata WHO mengatakan kalau ibu bapak bersin maka tidak cukup dengan pakai masker karena masker masih bisa keluar percikan itu. WHO mengatakan kalau Anda bersin tutup dengan tangan Anda begini. Nih, saur ilmu kesehatan dunia kalau bersin tutup begini Pak. Kenapa? Supaya tidak terjadi percikan keluar. Nabi mah tos ngajarkeun ida atau sa'ahadukum apabila kalian bersin tutup dengan tangan Anda. Pakul alhamdulillah, maka bacalah alhamdulillah. Orang yang mendengar baca yarhamu, kita yang bersin baca lagi apa? Yahdiku. Tuh eta teh diemutan deui ku corona teh. Ieu mah anu bersin haji hareureuy. Nya ibu bapak bersin teh liren jantung 2 detik eta teh Pak. Kalau orang bersin itu disetop oleh Allah jantungnya istirahat 2 detik. Makanya di Ethiopia ada orang yang memperkenalkan bersin itu dia meninggal mendadak. Kenapa? Jantungnya istirahat. Ku Allah bu jantung mah 24 jam teu istirahat. Tah lamun ibu bapak bersin diistirahatkeun 2 detik. Makanya dibuka di gini. Tuh di kitu. Kan baik bu, kena diajar ya teh, bukan diajar di maskerna. Allah mengajarkan kepada kita harus ngomong yang positif. Begitu. Tong nyarios anu sagawayah wae, kudu nyarios teh anu sae eta teh. Sigana kamari teh loba cariosan anu teu sae. Jadi ka kuping kudu sanes, loba jami nu nyeri hate tah matak di malalasker ayeuna teh. Nya. Ditutupan sadayana. Malahan aya jami bakat tingkusieun bu di masker ieuna ditutup ceulina ditutup irungna ditutup ieuna ditutup atuh eueuh liang nya nyapuh di jero mulek atuhnya teu kaluar hawa atuh 2 minggu maot. Nah atuh jami teh asal leuwih teuing atuh. Allah mengajarkan kepada kita, Rasul mengajarkan kepada kita kul khairan aw liyasmut. Anda ngomong yang positif, kalau tidak bisa itu aja. Sok Pak liren nyarios teh anu teu laleres teh nyarios cenah meuni kieu. Nah Allah teh sigana sameuni teung-teuingeun ningali batur mah cenah usaha teh buburialan. Nah sakali salaki abdi cenah burial bun celik atuh kan bae atuh batur nu ngaburiana urang nu ngabuncelikna. Nah make jeung dipikiran bu. Kenapa? Saya ada santri Pak, santri saya sekarang beunghar ngadadak. Beunghar ngadadak Pak ya. Nah, ku corona batur mah alancur usaha anjeunna mah buburialan usahana. Syukuran Ustad bade syukuran naon? Abdi cenah alhamdulillah kapeser bumi, kaposer kendaraan, abdi cenah ngadadak beunghar. Aya naon kana usaha naon? Ngadamel gelasan sareng langlayangan. Asli, Bu. Ngadamel gelasan jeung langlayangan, anjeunna pesanan gelasan sareng langlayangan buburialan unggal dinten dugikeun ka kesulitan padamel. Puguh budak pare atuh maraceuh meneng layangan.
sare sakola ta eta hikmahna. Jadi ternyata aya nu ku Allah teh dikahanapkeun, aya nu ku Allah teh diangkat. Tukang sepeda kamari Pak, wah batina ratusan juta kamari. Nah begitu PSBB dibuka karena sepeda mararaceun kabehanana. Ya, artinya semua harus diambil, ada sesuatu yang baik bagi kita, begitu aja. Kan nu tadina di luhur jadi dihanap, nu tadina dihanap jadi di luhur. Biasa we dah hirup mah kitu. Nya, dah hirup mah kitu. Kartos Bu, ngarah teu capek. Nya, ngarah glowing. Ulah ngagulawing atuh. Ya, ngarah glowing urangna, ngarah teh lobana teu mikiran batur, geus we urang cing hade dina amal. Allah mengajarkan apa? Dengan masker Qul khairon awaliyas. Nah, terakhir social distancing, jaga jarak. Kapan jaga jarak? Dari zaman Nabi Adam. Ketika Adam ada dengan Hawa di surga, kata Allah, wa kula minha ragadan haitsu syi'tuma. Hei Adam dengan Hawa, nikmati engkau di surga, bebas sok hayang naon. Tapi kata Allah, wala taqraba hadhihi sajarata fatakuna minadz dzalimin. Aku minta engkau jaga jarak dengan pohon itu. Ta eta teh social distancing namina teh. Jaga jarak teh eta. Di surga ge tos aya jaga jarak. Nabi Adam disuruh oleh Allah untuk tidak mendekati pohon khuldi. Ku setan digoda. Saur Allah saur setan teh. Hei Adam, pohon itu namanya khuldi. Allah menyuruh Anda untuk mendekati, tidak mendekati pohon itu. Justru namanya khuldi. Kalau Anda makan buahnya, Anda akan abadi di surga. Kagoda Nabi Adam Pak sareng Siti Hawa, akhirnya dia mendekati, lalu dipetik buahnya, dimakan. Begitu sudah dimakan, kata Allah, fa akhrajahumma mimma kanafi. Hei Adam, Hawa, diusir di surga. Kenapa? Karena Anda melanggar social distancing. Apa social distancing? Jaga jarak dengan dosa. Ya, kamari teh loba nu darosa Pak. Makanya ibu, bapak, jinah, pelacur sampai saat ini yang kena HIV dan AIDS belum ada vaksinnya. Kenapa? Karena dia melanggar jaga jarak dengan orang. Ya, makanya sekarang PSK sudah diizinkan oleh pemerintah untuk boleh kembali beraktivitas. Bu, para PSK sudah diizinkan, tapi syaratnya 3. Apa? 1, jaga jarak. 2, pakai masker. 3, cuci tangan. Cek PSK mau jadi sana. Pan ku Allah teh diajarkeun tah tinggal di zaman Nabi Lut tos aya, di zaman Nabi Adam tos aya. Makanya virus HIV itu tidak ada obatnya, tetapi virus paksi ataupun virus corona sudah disiapkan vaksinnya. Jadi sebetulnya tidak ada masalah bagi kita. Inilah hebatnya kepada kita. Ustadz, kesimpulannya apa? 1, cuci tangan mengajarkan tawakal pada Allah. Cing tawakal pada Allah. Urang mah ikhtiar ya Pak. Urang mah ngadoa ka Allah. Kumaha Allah yang ngarijigian ka urang. Kartos. Yang kedua, daga ataupun apa? Pakai masker mengajarkan apa kepada kita? Allah mengajarkan kepada kita agar kita berdoa dan berpikir positif. Cing sararai. Nya, nyarios sareng ngadoa. Yang ketiga, apa social distancing? Allah mengajarkan agar kita tidak banyak mendekati dosa. Sok kira insyaallah nu 3 ieu aya urang ku Allah bakal diselametkeun dunia akhirat. Sok bade naon deui bunya? Bade mikiran we corona? Capek-capek kana otak. Panas urang eureun pangajian. Nya, ari pek teh corona na teu eureun-eureun. Anas urang geura teh ka masjid, ada pek teh corona na teu lirenkeun. Da moal liren Bu ieu mah. Da ieu mah siklus per 100 tahun. Engke 100 tahun deui bakal aya kejadian anu langkung ti kieu. Walau alam bisawab. Apa kejadian di dunia untuk 100 tahun ke depan? Maka kata Rasulullah, inna min asyratis saah. Di antara ciri kiamat akan terjadi kiamat kubro, yaitu di antaranya apa? Diganti dan diberikan satu ujian per 100 tahun. Tah ayeuna 2020, kamari 1920, engke bakal kajadian deui 2020 bakal kajantenan deui engke tahun sabaraha tambih we 100 tahun ti ayeuna. Kaisuan mah
kaisuan ku urang moal kumurang kali urang ge moal buat ting urang tos ka mana nya tapi engke aya dongeng per 100 tahun. Nah gitulah, mudah-mudahan bapak-bapak ibu-ibu ieu kajantenan ieu teh cing janten ibroh kang urang. Mudah-mudahan urang langkung majengnya dina amal, langkung majeng dina hirup, murang kalih urang teu sakola, murang kalih urang henteu naon henteu katinggal aya we di bumi. Mudah-mudahan langkung soleh. Tah ti ustad mah sakitu lah tong panjang teuing nya. Ieu mah da ngabalakan. Ke insyaallah tepang di sanes waktos. Mudah-mudahan kusim kuring didoakeun sadayana sehat walafiat. Ya. Ibu, bapak sakali deui cing yakinnya maut mah lain ku panyakit sakitu. Maut mah ku ajal, maut mah di mana rezekina tos diwirenkeun ku Allah. Insyaallah mudah-mudahan urang sadayana ditempangkeun dinu tempat anu pinuh ku barokah. Urang tutup hapunten anu kasuhun cekaplah sakitu kanggo mukadimah insyaallah ke trasmu sing sumangat ngaos ka masjid Pak ngarah naon ngarah ku Allah dilungsurkeun barokah ka urang nya di Cikawung ieu ku Allah dibarokahan sadayana lamun urang tos resep deui ka masjid saha we ustadna mah teu kudu dipilihan nya untung ulal lol rek ngaji teh rek ngaji ngelol we ki ustad saha teu cocok balik deui eta mah nya eta mah disebut teh mustami ulal lol gitu mah urang mah saha Bu bade kaharti bade teu kahartikeun bae da pahala mah dicatat lain ku ngartina Pak pahala mah dicatat ku kersana sakitu we engke urang lamun ti ditu mapah dugi ka dieu ku Allah teh bakal dicatat sabaraha lengkah nu ku urang dilengkahkeun eta teh bakal jadi saksi engke dina poe kiamat mudah-mudahan ieu engke ku Allah dicatat anu langkung sae Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Haturkeun jazakumullahu khairan katsiran ka Al-Ustaz anu parantos marsihan tausiahna nu sakitu ecesna jeung jentrena ka urang sadayana. Oke, naon anu dilungkeun ka Ustaz? Simpulanana yen urang teh cenah mayunan ieu panyawacoana teh kul khairon awalisya smut. Dariwas anu sae upami teu cicing gitu nya. Kamilah panginten ieu acara parantos dibungkeun ka Ustaz Nume simkuring meredih ka para ibu sinaran bapak para pemuda sinaran pemudi terusna di masjid dia sapanunjana tiap malam Jumat diayakeun acara pangaosan rutin eta pangaosan anu biasa dilaksanakeun di masjid eta sapanunjana nu hartosna sapanunjana teh jalan menuju ke surga. Syukurin naros ka ibu sinang bapak. Wah, hoyong lebet ka sawarga. Siap ngaos tiap malam Jumat. Nah, sapanunjana nak makmurkeun masjid sapanunjana insyaallah salawat sawios urang menuju ke surga adalah memakmurkan masjid yaitu cara tolabul ilmi. Sakitu begitu mau kapiatur tutup doa Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.